Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, al ayat. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah, al hadis au tamimil hadis. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil. Puja sinareng puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah Rabbul Izzati. Salawat teriring salam senantiasa tercurah kepada junjunan kita Nabi besar urang Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat tabi'in, asbab tabi'in. Segenap para kiai, para ustad, para ajengan, para santri kita doakan mudah-mudahan senantiasa mereka-mereka Allah panjangkan umurnya, amin. Allah berkahkan ilmunya, amin. Allah sehatkan jasadnya, amin. Serta mudah-mudahan senantiasa Allah jaga fid dunya wal akhirah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sepuh bini sepuh, segenap tokoh masyarakat, tehilap seluruh aparatur pemerintah, baik sipil ataupun militer, minal adna ilal ala, kurang doakeun mudah-mudahan senantiasa aranjeunna dibarokahkeun hirupna fid dunya wal akhirah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa seluruh jemaah nu hadir di kampung ieu, di kampung Bungaok, di pondok pesantren Miftahul Huda, mudah-mudahan nu hadir peting ayeuna kabehanana asup ka surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir kabehanana jadi ahli surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir kabehanana penduduk surga, amin. Ya Allah ya Rabbal, hayang ka surga, hayang ka surga, hayang cepat apa lambat. Mudah-mudahan orang kabehan ke surga, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Teristimewa akhinal kiram sahibul ma'had Kang Ajat, mudah-mudahan senantiasa ieu pondok pesantren ku Gusti Allah dipaparin kabarokah-barokahan nyampaikeun ka kiamat, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, bahwa ulama sepakat nabi urang adalah nabi akhir zaman, nabi yang bergelar afdalul makhlukat afdalul maujudat, yang Allah sempurnakan khalqan wa khuluqan, anu ahlakna sampurna, fisikna sampurna, Allah sempurnakan dalam setiap jengkal, setiap langkah baginda Rasul Allah sempurnakan. Dina fisik Kang jeung Rasul mah beda jeung urang. Kang jeung Rasul mah wajahna kas, irungna man, kulitna putih. Salaki urang mah beungeutna jor, irungna pes, kulitna hit, okos momon. Bahkan diantara istimewa baginda Rasul, Kangjeng Rasul ketika beliau berkeringat, Kangjeng Rasul lamun anjeunna kesangan, ketika baginda Rasul mengeluarkan keringat, maka niscaya setiap tetes keringat yang Rasul keluarkan dari badan beliau,
kesang Rasul mah seungit bagaikan kasturi. Kesang Rasul mah maka ketika keringat Rasul andai kata kita simpan dalam toples ditenden dina botol, maka kesang Rasul mah berubah jadi parfum seung. Salaki urang jajal. Salaki urang mah kesangna lamun salaki balik ti sawah, salaki balik ti pasar. Haju awakna kesangan tendeun ku urang dina toples, maka insyaallah eta kesangna berubah jadi racun ti. Luar biasa Kangjeng Rasul. Bahkan andai kata beliau baginda Rasul tersenyum, lamun Kangjeng Rasul seuri, maka gigi Kangjeng Rasul sanggup meredupkan matahari. Kangjeng Rasul mah lamun seuri, gigina katingalian, huntuna katingalian, maka panon poe pasti surem. Jajal salaki urang. Tengah poe ereng-erengan sina seuri. Insyaallah huntuna bau jig. Rasul luar biasa. Kulit Rasul putih. Kulit Rasul mah bodas. Kulit Kangjeng Rasul mah putih. Ketika beliau berjalan keluar, kulit Rasul yang putih terkena matahari, kulit Kangjeng Rasul bodas, kakeunaan ku panon poe, maka bodasna berubah jadi semu beureum. Percis ka salaki urang. Salaki urang kulitna hideung. Ka panon poean jadi hej. Percis ka hileud jauh. Maka luar biasa Kangjeng Rasul. Itulah hebatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sempurnakan dalam fisik beliau. Wajah Rasul mah, badan Rasul mah luar biasa. Badannya sterek, six pack beberhilan. Kangjeng Rasul mah badannya proporsional bagaikan militer. Luar biasa Kangjeng Rasul. Tapi cekang yang Rasul kula diutus ke alam dunia bukan untuk memperlihatkan fisik kaula. Sebab diantara nabi nu paling kasep, dalam riwayat ulama nabi yang paling kasep adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan kasepna Rasul mah ditenden ditunggukeun datangkeun ka kiamat, dibuka ku Gusti Allah hijabna ketika urang masuk ke surga. Kita bakal melihat urang bakal nyaho wajah saha nu paling kasep. Ternyata ulama sepakat Kangjeng Rasul wajahna nu paling kasep. Bahkan dibanding Nabi Yusuf sekalipun, wajah baginda Rasul wajah yang paling ganteng, wajah yang paling kasep. Lamun Allah mikeun kasep sabuludan, satengahna keur Kangjeng Nabi, saparapatna keur Kangjeng Nabi Yusuf, nu saparapatna di diaurkeun ka alam dunia, maka wajar bae mun urang bungaok wajahna kos jurig. Sabab harita urang tiluan nyawer, betul. Sakieu ge urang mah alhamdulillahirabbil. Maka Rasul diutus bukan untuk memperlihatkan fisik beliau. Sabab fisik mah geus dibere ku Gusti Allah. Anu jore alhamdulillah. Nu kasep ge alhamdulillah. Nu jore ulah protes, nu kasep ulah sombong, betul. Mamang banget na kasep cantang tu nu kasep boga pamajikan geulis, betul. Maka kula ngadunga mudah-mudahan nu kasep pamajikanana mang santri lamun dek milih pamajikan teu ngantik geulis-geulis. Naon sababna? Sabab geulis mah jadi fitnah. Pamajikan mah nu penting mah daekeun bae, betul. Lamun Aceng ditanya ku mak Ceng, aya naon mak? Sia deu kawin tamual, terserah mak. Sia hayang tah teu sabodo mak. Hayang kana kumaha Ceng, terserah mak. Nu penting mah Aceng mah hirup aya liangan. Naon sababna? Lamun mamang boga pamajikan geulis, mang santri pamajikanana geulis, mamang narada jore. Mamang paeh ti heula. Bikang mamang hirup keneh. Geulis keneh, mamang di jero taneuh, bikang mamang di jero imah.
tekebel aya nu nganjangan tukang ojek. Bikang mamang geulis keneh, mamang di jero taneuh, aya nu nganjangan tukang. Mamang di jero taneuh nyelek kana kana dada. Dijele bikang mamang keur dianjangan, beuh di jero kubur hate mamang nyelek. Akhirna mamang kaluar deui ti alam kubur. Cicing lah ditangkal caringin. Maka jadi juri. Coba lamun bikang mamang jore mang, mamangna jore, bikang mamang jore. Mamang paeh, bikang mamang aya nu nganjangan. Cak mamang dijeuleuh ti jero kubur, ji bikang aing nu nganjangan. Hakan ku siap pait bikang aing mah. Oh ya Allah, ngeunaan mang. Matak bikang mah ulah geulis-geulisnya, nu penting mah daek, daekeun insya Allah. Maka Kangjeng Rasul ku Gusti Allah bukan sekedar memperlihatkan fisik bagi manusia. Ternyata Allah utus Kangjeng Rasul liutammima makarimal akhlak. Kangjeng Rasul diutus ku Gusti Allah untuk nyampurnakeun pikeun ngabaguskeun akhlak manusia, ngarah akhlak jelema balalag balalen. Sabab jelema kuari darah rengdek. Precis kos zaman jahiliyah betul. Ketika Kangjeng Rasul baginda Rasul dilahirkan, harita terkenal zaman jahiliyah. Jelema acak-acakan, nginum ciu, mancing, main TikTok. Eta baheula zaman jahiliyah. Kuarima, kuarima. Baheula ketika zaman jahiliyah. Pembunuhan di mana-mana, perzinahan di mana-mana, mabok di mana-mana. Seluruh manusia ngalabrak karena aturan kodrat kemanusiaan. Bahkan mereka tidak percaya dengan adanya ketuhanan. Zaman jahiliyah bodoh jelema, poek jelema. Maka Rasul diutus ku Gusti Allah tanggal 12 Rabiul Awal. Kangjeng Nabi anu mulia, Nabi urang sarerea. Kangjeng Nabi urang kabehan akhir zaman. Bahwa sepakat Nabi urang teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'di cekang jeung Rasul. Eueuh nabi sesudah kaula, moal aya di nabi sanggeus kaula. Andai kata aya nu aku nabi, urang percaya tamuang. Maka Kangjeng Rasul untuk nauhidkeun manusia sajabati akhlak Kangjeng Rasul pikeun membawa tauhid kepada manusia untuk mempertuhankan Gusti Allah, pikeun ngalempengkeun ka Gusti Allah, pikeun nunggalkeun Gusti Allah subhanahu wa taala. Ngeri kuari budak leutik teu nyahoan ka Gusti Allah betul. Budak leutik nyahona kahap embung mondok gara-gara teu sakola geh sakolana dihap. Kuari mah loba jelema cilaka gara-gara HP betul. Kedeng-kedeng status. Kedeng-kedeng status. Nini-nini status. OTW WC. Begitu di WC ngising na heuras. Nini-nini ngeden-ngeden di jero WC. Kaluar ti WC nyende status ripuh siti. Aduh ya Allah. Maka tingali budak baheula mah dararaekeun ka ngaji. Budak baheula mah leumpang ka majelis taklim, daekeun ka pondok pesantren, belajar ka ustad, belajar ka kiai. Mereka jadi santri kalong, kadang-kadang jadi santri beneran. Budak leutik baheula mah mantep jasa ketika mereka berangkat ka majelis taklim, daekeun berangkat ka pondok pesantren. Sanajan nya teu mawa ilmu, tapi mereka membawa keberkahan. Ya ilmu mah dibere ku Gusti Allah. Tapi budak baheula mah sanajan alam dunia poek, tapi hatena ari kuari mah alam dunyana, tapi hatena betul. Budak baheula mah rajin jasa ya Allah. Budak baheula mah ulinan geh, kaulinan cukup. Budak baheula nyiaran pasir doang.
Haju geus kitu dikihan luhurna. Mamobilan make bata, indah sakitu ge. Nyiaran bebene ge, nyiaran bebene nanyakeun bebene. Kuarimah make WA. Baheula mah cukup nanya kacong corang, betul. Baheula mah nanya kacong corang. Cong corang, cong corang. Jadul eta berarti. Nanya kacong corang, zaman indah sanajan serba lambat teu instan. Ketika zaman dahulu, zaman baheula lambat ka Mekah 3 bulan. Naik kapal perahu lambat, tapi perjalanannya indah, banyak kenangan, banyak pengalaman. Kolot kula nyaritakeun, berangkat ka Mekah 3 bulan mang karak datang ka Mekah. Kuari mah berangkat jam genep, jam 8 peuting geus nyampe, jam 3 sore geus nyampe. Genep jam 8 jam nyampe ka Mekah. Baheula mah ketika baheula ngakeul sangu nini-nini. Jam 2 hudang. Nyiaran langsung asupkeun cai. Teundeun dina hau nyiaran kayu bakar. Diseundeut ku urang nyiaran songsong. Ditiup hurung henteu beungeut hideung. Subuh karak ngagolak asupkeun ka termos teundeun. Dina termos geus dina termos salaki balik ti musola teundeun kana gelas seduh kopi mantep. Angel 2 jam, 3 jam, 4 jam karak ngagolak kuari mah 15 menit cai ngagolak. Tapi kunaon bikang kuari tilok nyeduhkeun kopi keur salaki, betul? Belon tante. Aya tak eueuh awewe kos kitu di dieu. Dihareup apa di tukang? Baheula mah masak sangu angel. Basak sangu 3 jam 4 jam kuari mah ngan 15 menit setengah jam asak make magicom, betul? Baheula mah sanajan diakeul heula dihihidan heula, tapi baheula awewe baheula daek ngurusan salaki sanajan wangel di dapur. Kuari mah bikang mager. Nyaho mager? Mager teh basa Inggrisna hartina ngajedog. Bikang eueuh kadaek pagawena ngajed. Aduh ya Allah ya Rabbi. Baheula ketika zaman serba lambat henteu insan, tapi awewe luar biasa. Kuari mah zaman serba instan. Bahkan kuari mah saking instan-instana lamun baheula ngawinkeun bulan Januari, bulan Desember kalak ngajuru. Kuari mah poe Minggu kawin, poe Senin geus ngajuru. Aya nu kitu aya. Di dieu aya. Insyaallah aya. Insyaallah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Baheula ya Allah ya Rabbi. Maka Rasul diutus ku Gusti Allah ketika zaman jahiliyah, beruntunglah urang. Wanita di zaman jahiliyah Allah hinakeun. Ku urang Mekah hargaan wanita. Wanita murah hargana, wanita dihinakeun, wanita hargana sama sekali dibandingkeun jeung kangkung sabengkeut. Kangkung sabengkeut mah goceng, kangkung sabengkeut mah 2000, awewe mah murah, betul. Zaman jahiliyah, lamun urang boga anak awewe di zaman jahiliyah, lamun teu dipiceun, digantung, dibunuh atau dikubur, baheula. Dengan adanya baginda Rasul, wanita diangkat derajat ku Gusti Allah. Namanya emansipasi. Diakurkeun derajat lalaki jeung awewe. Allah kasih kesempatan wanita pikeun ibadah ka Gusti Allah. Awewe meunang ngaji, awewe meunang salat, awewe meunang puasa dengan catatan lamun mereka ngalakukeun ibadah anu sunnah kudu boga izin ti salaki. Nu wajibna mah teruskeun bae. Salat subuh salat, zuhur salat, asar salat, magrib salat, isya salat. Ketika wanita bisa ibadah ka Gusti Allah sesuai dengan porsina, maka terlahirlah wali-wali Allah dari kaum wanita. Maka sejarah mencatat Ayah Siti Rabi'atul Adawiyah seorang wali Allah dari kaum wanita. Awewe bisa jadi wali, awewe bisa hiber, awewe berhak asup kasur.
Kang awewe hayang ka surga, hayang. Cak awewe hayang tante. Bagi wanita dengan adanya baginda Rasul, wanita gampang masuk ka surga. Awewe gampang asup ka surga. Awewe gampang asup ka surga. Awewe gampang asup ka surga. Carana kumaha? Wanita bisa masuk surga ketika mereka bisa nyumpenan karena hakna kasalaki. Lamun salaki lapar siapkan dahar. Lamun salaki haus siapkan. Lamun salaki hareudang kipasan. Lamun salaki kesangan lapan make kanebo. Lamun salaki ngantuk, lamun salaki ngising, awewe gampang asup ka surga. Nu penting mah salaki senang, nu penting mah salaki senang di imah. Maka ketika salaki bisa senang ku pamajikanana di imah, henteu butuh mewah, henteu butuh sagala aya. Lamun aya awewe tilok menta nanaon ka salaki, tilok menta baju, tilok menta dahar, tilok menta emas, tilok menta cai, tilok ngomong, tilok benta, eta pamajikanana pa. Lamun aya pamajikan tilok barang penta ka salaki, mamang kudu beruntung, eta awewe nu luar biasa. Pan bikang kuari mah lain, kedeng-kedeng duit. Betul. Ngan kadang-kadang lalakina henteu peka. Lalakina pelit. Lamun aya lalaki pelit ka pamajikan, eta lalaki angel ka surgana. Oh, lalaki pelit ka pamajikan, heran. Ari keur bebenean, keur budak sakola naik motor. Oh, motorna ninja. Ban hareup leutik, ban tukang gede. Dibonceng make motor. Mangkaning jalan parung mah ndut-ndutan. Direm disakalikeun, apa yang terjadi? Sunyoto. Oh ya Allah ya Rabbi, keur bebenean mah teu kira-kira, jajan kabeh ditawaran. Betul. Nok hayang ciu tah henteu. Pikang da mabok. Geus kawin pelit ka pamajikan, mang teu menang pelit mang bageur ka pamajikan, karena sedekah terhebat ketika kita sedekah kepada istri kita. Muliakeun pamajikan, belikeun baju nu paling bagus. Kuari loba pasar kaget, aya daster 10.000 tilu. Muliakeun pamajikan, belikan emas, emas nasi yang dipakai. Singa Debi, yang dibelikan oleh suami harus dipakai di depan suami. Nu dibelikan ku salaki dipakai di hadapan salaki. Dibelikan baju bagus tilok dipakai di hadapan nyana, betul. Dibelikan baju bagus dipakai na lain ke salaki, wayah kaundangan, betul. Dibelikan emas lain dipakai di hadapan salaki, lebaran doang. Usali sunatan Idul Fitri, Allahu Akbar. Blon aduh. Oh ya Rabbi. Pakai di depan suami, pakai di hareupeun salaki. Ngarah salakina bungaheun, baju bagus di hareupeun nyana. Heran bikang. Ari ondangan kos artis. Ari deuk hayas kos juri. Deuk undangan sagala dipasang di beungeut poe. Teu kira-kira. Parabola dipasang. Gincu dipasang. Luhur hejo handap beureum. Gincuna nu goceng. Ilung ngabesan. Angin kenceng, hujan gerimis. Gincu meber ka pinggir. Kos joker aduh.
Turun nggak luncat, aduh ya Allah ya Rabbi. Pakai diharapin salaki duk hees kos juri ngabebongkang behes kio dasarna soek di dia ayah buntut kotok di dia kulit kariput mata bolor huntu ompong hees ngabebongkang lampu nar mangermang make baju kosaringan kejo. Begitu salah kiasup lain assalamualaikum innalillahi pajarnya ngejuri. Oh ya Allah ya Rabbi. Pakai yang terhebat ketika suami memberikan pakai diharapkan salaki bungahkan salaki jeleh lamun salakina masa ker ngorana masa pemudana tepernah ulin karunya besing salaki tepernah bebenayan jeng budak sakola bibi ambil inovasi meli ka pasar meli baju seragam SMA handapna abu-abu luhur putih aya merekan di dina OSIS orang sinting ikut sekolah. Coba orang di kamar make baju sakola kak besing kakak penasaran baheula teu pernah bebenean jeung budak sakola ieu kula meli baju SMA. Kali-kali pakai baju pramuka lewat incuna cek incuna ngobrol duaan woi ayo naon makulat edan ngarah. Ya Allah. Wanita diangkat ku Gusti Allah gampang mereka masuk ke surga gampang selama aya ridho ti salaki wanita gampang suka surga tengantik sholat duha selama pagi-pagi isuk-isuk salakina bisa sarapan percuma bikang sholat duha ngabadeg tapi salakina tiridun datangkan ke salakina sarapan-sarapan acan naun sababna ridho Allah ditunggukan kepada ridho suami untuk seorang wanita maka teangan ridho salaki teangan ridho salaki betul teangan ridho salaki isuk-isuk nyiapkan sarapan indah jasa mun salakina cicing di sawah salakina di sawah nyanakeur tani atau ngebon di kebon bigangna di imah ngakel sangu mawa sangu kana rantang nu kahiji sangu nu kadua sayur haseum nu katilu jengkol jeung sambelna nu kaopat lauk asin masyaallah sanajan dahar jeung lauk asin andai kata salaki rido komo mun mamangna rido salaki rido bigangna ge rido sanajan daharna jeung jengkol jeung lauk asin bagaikan eta dahar jeung kadaharan surga nikmat betul mamang dahar jeung sate dahar jeung soto tapi ternyata pamajikan mamang manyun bae nikmat moal berarti nu mawa nikmat pamajikan apa sangu nu mawa nikmat pamajikan apa sate. Mamang kasur mang hees mang di kasur inoak 10 senti heesna di kasur inoak 10 senti tapi bikangnya jubras jebris bae rarang sadan bikang sungutna kosucurut hees di kasur busa inoak 10 senti kadang-kadang tidur di kasur busa anu tebal nu kandel can puguh heesna tibra betul sugih elos imana bagus elos lamun pamajikan urang teu bisa bagus kana jadi salaki can puguh mamang heesna tibra betul maka kadang-kadang lain kasur nu mawa tibra tapi ngeunehna nu ngabaturan di kasur betul tingali santri tibranya nama heesnya na tibra sanajan teu make ampar hees dibale bari nangkuban hudang-hudang ceurik ditanya ku budak kunaon sia ceurik kajepit aing. Ya Allah ya Rabbi. Singade santri di pondok pasantren Miftahul Huda. Ulah sembarangan dipersiapkeun ku Kang Ajat. Nyana bagaikan pasukan ti negara, bagaikan nyana tentara negara urang. Sabab di santri ge aya angkatan darat, aya angkatan udara, aya angkatan laut akur bae. Angkatan laut santri nu sok maling lele. Angkatan darat santri nusok maling kotok kiai. Angkatan udara santri nu tukang naik karena tangkal kelapa kiai.
santri mah cicing di kobong indah jasa sana jan hesna dibale tapi tibranya nah betul sabab hate na eueuh kamelang eueuh kaberat hungkul hate santri mah Allah Allah santri mah dididik bagaikan mereka dididik ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani Allah dibulak dibalikna Allah barinang tung Allah bahkan lamun tengah peting santri keur seserian jangan pernah kita bersuuzon kepada mereka sama santri tengah peting kadengena ku ceuli urang hahaha hihihi tapi belek dada santri ni saya mereka dadana keur Allah Allahan ya Allah hayang kawin ya Allah santri mah ya Allah luar biasa. Maka para jemaah rahimakumullah, wanita dengan adanya baginda Rasul diangkat darajatna ku Gusti Allah, dimuliakan ku Gusti Allah, dipersilakan wanita pigeun asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka ngeunaheun jadi awewe mah ulah keur hese cukup cicing di imah doang. Bahkan doa terhebat bagi wanita bukan doa anak kiai lain minta cai ka ustad tapi keur awewe cukup mereka minta air kepada suami minta cai ka salaki andai kata salaki pulang salat Jumat lamun salaki minta salat di masjid andai kata suami geus salat di musala datang ka imah penta cai ku pamajikan dibuka pantona ka aya naonok cak akang geh di muludan kamari doa kakak mah leuwih hebat batan doa wali doa kakak mah leuwih hebat batan doa kiai doa kakak mah leuwih hebat batan doa ustad coba kak jampen nok jih cek salakina nok aing teu bisa iya nges pokoknya mah cek akangnya jampena naon baik nu kakaknya ho beneran nok teu bisa nges naon baik nges kadia tuh kadia mamang jampen mang naon nu mamang bisa nges bacakeun baik Allahumma barik lana fima rozaktana wakin azabanar fuh inumkan ku pamajikan insyaallah bikangna beki dah. Aduh ya Allah Rabbi. Maka para jemaah rahimakumullah gampang awai mah naun sababna kulang abahas rumah tangga karena dari rahim wanita terlahirlah makhluk-makhluk terlahirlah manusia orang teh lahir ke alam dunia sabab tina lah rahim wanita sanajan Allah imkan ngalahirkan manusia lain tina rahim maka Allah nyontokkan ketika terlahirlah baginda urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul dilahirkan dua jari dihenepun mujal sanes tina rahim dibelek siapa yang membedah beliau ibunda Siti Aminah yang belek anu ngabedah ibunda Siti Aminah ketika proses bersalin baginda Rasul adalah malaikat Jibril alaihissalam. Ku malaikat Jibril dibelek dua jari henepeun bujal, dua jari luhureun rahim. Dua jari di tengah-tengah dibelek. Pan mamang mah lahirna lain tidinya. Urang mah lahirna cai kiih tidinya. Head tidinya. Orok ge tidinya. Kedeung ge urang deuk. Kadinya, kemana meren? Kadinya pokoknya mah. Kangjeng Rasul mah dibelek mang. Kangjeng Rasul dibelek. Ku malaikat Jibril. Keluarlah Kangjeng Rasul. Begitu Rasul lahir ke alam dunia beda jeung urang. Urang mah langsung ceurik Kangjeng Rasul mah sujud ka Gusti Allah seraya tangannya diangkat ke langit. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratau wasila. Rasul pun dikandung oleh seorang wanita. Urang geh mun hayang boga turunan soleh sabab negara jeung agama. Sabab negara jeung agama ditangguhkeun kepada generasi-generasi yang akan datang. Maka jadikan istri kita sebagai bibit unggul untuk melahirkan anak-anak yang soleh. Ngalahirkeun anak-anak nu soleh. Matak mang kolot baheula mah lamun keur nuju bulan sok dibacakeun surat Yusuf betul. Ngarah kasep akhlakna. Lain sekadar kasep banget, naon hartina kasep banget, ari bajingan mah. Mending kene kos mamang siga monster. Tapi bager hatena, nyaah ka salaki, nyaah ka tetangga, nyaah ka batur. Matak dibacakeun lah surat Yusuf, kadang-kadang dibacakeun surat Maryam. Bahkan yang lebih hebat,
lamun urang boga pamajikan keur hamil salaki bacakeun salawat, lamun keur di masjid bacakeun salawat. Salawat naon Kang? Apapun yang kita bisa. Salawat nariyah boleh, salawat munjiat mangga, salawat ibrahimiyah dina naon, salawat jibril sallallahu alaihi Muhammad silahkan. Salawat naon baik bacakeun 11 kali memang keur salat, beres salat, assalamualaikum assalamualaikum bikang di imah keur hamil sallallahu alaihi Muhammad sallallahu yupkeun usapkan ka beteng pamajikan. Beteng sing hade, beteng nu diusapna. Beteng. Ulah kahenep-henep beteng. Diusapkan ka beteng. Insyaallah. Timulai 7 bulan bikang dibacakeun shalawat ku salaki, apalagi istri kita senantiasa rajin baca shalawat. Maka niscaya anakna bakal ngalahirkeun anak nu bagus. Bibit yang bagus, betul. Dekumah anak kurang bagus. Indungna keur hamil 7 bulan, main TikTok. Ya Allah, ya Rabbi. Hamil 7 bulan, main TikTok. Begitu lahir ke alam dunia, lain cerik. Salam dari Binjai. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Terkira-kira sabab indungna salah ngajampe main TikTok malu lu atau orok lahir ampun bang jago salah ngajampe mang. Maka lo bahkan baca sholawat untuk melahirkan generasi yang hebat, jadikan istri kita sebagai bibit yang hebat, didik kurang. Maka ayat tarbiyatul aulad qoblal wiladah, pendidikan anak sebelum kelahiran. Maka terlahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus kita banggakan. Nuku urang kudu diperingati, nuku urang kudu bunga dengan kelahiran Rasul. Bukan sekedar kelahiran fisik baginda Rasul, tapi ketika Rasul lahir ke alam dunia, ternyata Rasul membawa syariat, Rasul membawa agama, Rasul membawa ajaran. Ajaran pertama yang Rasul tanamkan kepada umatnya adalah aqaid, akidah tentang ketuhanan. Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhum binafsihi wahdaniyat ilmu hayat sama basar kalam. Hayyan samian basiran mutakalliman. Rasul mendidik umatnya untuk mempertuhankan Gusti Allah. Maka Rasul untuk memperkenalkan saha pangeran urang, saha anu nyieun alam dunia, itulah tugas baginda Rasul dakwah kepada umatnya. Rasul tidak pernah memaksa tentang agama. Andai kata tugas Rasul untuk menghukumi pikeun monis manusia, pasti Rasul baheula babaturanana jeung malaikat Izrail. Teu nurut, cabut Izrail. Teu nurut, cabut Izrail. Ternyata henteu, Kangjeung Rasul berteman dengan malaikat Jibril. Jeung Kangjeung Rasul aya jelema teu nurut, jenting sugan bae kedeung mah nurut. Aya jelema teu daekeun, jenting sugan bae engke mah daekeun. Aya jelema jauh ti Allah, sugan bae engke mah deket ka Gusti Allah. Di lemur urang ge akur man. Henteu sakabehna jelema daekeun salat, betul. Di lemur urang aya nu ditato, memang teu kudu hewa, biasa bae, santuikan saja. Aya nu ditato, tenang bae. Nyana ilung aryung teu masalah. Ulah di hewaan. Pan urang teh cicing di zaman. Zaman ketika urang migawe kasalahan diomongkeun ku salembur. Ketika sakali migawe kabagian, ketika sakali migawe kana kabagusan, disebut tumben, betul. Ketika tilok sholat diomongkeun sakali sholat tumben sholat. Nah ketika ayah preman, ayah jawara daekeun shalawatan, daekeun manakiban, daekeun pengajian, antepkeun bae. Nyana awakna pinuh ku tato, biarkan saja. Tato na gambar Garuda atuh saanu nyaho ilmu manakiban jadi berubah manupit. Atuh teu masalah berubahnya na. Teu kudu hewan, teu kudu di lembur, teu kudu mamarahan, nyantai bae. Aya pos ronda jelema keur main gapleh, memang sebagai ahli musala jangan pernah kita memandang suci dibanding mereka yang rajin gapleh, betul.
belum tentu orang suci. Andai kata ilmu mawa salamet tanpa amal, maka barsiso seorang wali Allah pasti diangkat ke Gusti Allah ke surga. Apa yang terjadi? Barsiso pinter jasa, muridna 18.000 hiber KB. Barsiso dilaknat ke Gusti Allah, sombong ke Gusti Allah dengan ilmu. Maka mamang di lembur ulah mentang-mentang ahli musola, oh sohor jasa, bungen sasalaman jeung tukang gapleh biasa bae mah. Aya pasaronan nu keur gapleh samperkeun bae. Ganti sarungna pake calana. Ganti kokona pake kaos. Ganti pecina pake topi. Mulai urang ilu curacoret. Ilu gapleh di dinya urang, lalaunan bae, ajakan lalaunan, lalaunan ajakan. Hikmahna mudah-mudahan nu rajin gapleh jadi rajin salat. Nu rajin salat jadi rajin gapleh. Ngarana tukeuran eta. Maka para jemaah rahimakumullah, untuk memperkenalkan sahabat pangeranana tukang jeung Rasul diperkenalkan. Maka ajaran baginda Rasul, pengetahuan Kangjeng Rasul, makrifatnya baginda Rasul, ku Kangjeng Rasul dititipkanlah kepada mereka para sahabat. Ajaran Kangjeng Rasul diteruskan oleh para sahabat. Ku para sahabat dititipkan kepada tabi'in. Oleh mereka tabi'in dibawalah kepada para asbat tabi'in. Ku asbat tabi'in dibawalah kepada wali-wali Allah. Ku para wali-wali Allah dibawalah kepada ulama. Oleh para ulama sampailah kepada guru-guru urang. Datanglah ka guru urang Kang Ajat di dieu. Ketika kita mengkaji kajian kitab fikih, kitab Sulam Taufik, kitab Safinah, kitab Fathul Qorib, kitab Fathul Muin, di Kang Ajat ini bagaikan kita mengaji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang ngaji ya keur ngabedah ajaran baginda Rasul. Kang cenapan ayat Quran jeung hadis itu mah bukan tugas kita. Karena orang ngaji Fathul Muin, ngaji Fathul Qorib, ngaji Safinah, oke, bagaikan orang ngaji Al-Quranul Karim. Orang mah teu ahli mah ngabedah Al-Quran. Kita mah lain ahlina ngabedah Al-Hadis. Biarkan ulama yang membedah Al-Quran dan Al-Hadis. Orang mah cukup hasil karya para ulama. Sebab ulama geh nang nyokotna tina Quran jeung hadis. Maka ketika kita mengaji kepada para guru, para ustadz, para kiai, para ulama, bagaikan kita mengaji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi, maka beruntung bibi urang bungaok anu daek ngaji eta tanda-tandana awewe bakal tereh asup ka surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nini-nini sekalian, hari ini pengajian, janganlah kita karena itu. Beruntung kita mengaji, baik buruk diketahui, dosa kita hidup kita dirahmati. Ulah babalaga poho aya majlis tibareto, jampe wudu ge tenyaho, ku batur disebut. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ibu-ibu ngaji beruntung jasa bi. Setiap langkah yang kita langkahkan ke majelis taklim, Allah hapus dosa-dosa kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bahkan dalam satu riwayat ulama, dosa yang Allah angkat ketika kita taklim dicokotna tina punduk. Ku malaikat dicokot tina punduk, dosa urang ditarik tina punduk. Maka lamun aya bapak-bapak ngaji tungkul eta keur dicabut dosa. Ngaji da tungkul bae. Lamun tungkulna kebal jasa berarti loba dosana loba jasa. Dicokot tina punduk ku malaikat ditarik, ya Allah. Ngaji urang dengan pengajian orang nyaho, mana nu lurus, mana nu bengkok, mana nu hak, mana nu batil, mana nu halal, mana nu haram, mana nu benar, mana nu salah, mana nu fasid, mana nu sah,
dengan pengajian orang nyaho mana nu haram, mana nu halal, mana nu makruh, mana nu subhat. Dengan pengajian Allah gambarkan jalan kahirupan. Dengan pengajian ku Gusti Allah dijelaskan dina Al-Qur'an, dijabarkan ku ulama, nyampelah dina pengajian dengan jelaskan, oh ieu mah menang, ieu mah teu menang, ieu mah lurus, ieu mah bengkok. Dengan pengajian, coba ge cek pengajian dina kitab Ukudul Lujen, wanita setiap mereka menjawab salam dari seorang suami, lamun salakina asup ka imah bika ngajawab salam, cak Gusti Allah eta awewe dihampura dosana 70 kali. 70 dosa dihampura ku Gusti Allah ketika wanita menjawab salam seorang suami. Salaki balik ngaji, assalamualaikum, waalaikumsalam, 70. Ulah bakal dibuka, assalamualaikum, waalaikumsalam, 104. Assalamualaikum, waalaikumsalam, 200. Woi nok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Terus baik datang ke nganyeng kelesa laki. Setiap kita menjawab salam seorang suami, Allah hapus 70 dosa kita. Dihapus dosa orang 70. Awewe ngenang jasa. Cukup cicing tukangan pantau atau kie salaki asup, assalamualaikum, waalaikumsalam, buka ke lawang. Terus kajero, kakak keluar deh. Sundai, assalamualaikum, waalaikumsalam, jero, keluarkan deh. Terus bulak balik, masih lemah edan dan naon. Diampura dosa ku Gusti Allah, luar biasa mang. Maka para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ngaji fikih dijabarkan, bab sholat dijabarkan, bab wudu dijabarkan, seluruh materi kehidupan dijabarkan, baik fisikna fikih urang, baik batin urang, kalbu urang dengan ilmu tasawuf dina pengajian ayat. Maka ketika seimbang antara fikih dengan batin, seimbang antara hate jeung awak, antara awak jeung hate, orang seimbang megawe dina aturanana, seimbang fikihna, seimbang syariatna, maka niscaya orang keur berjalan dalam satu perjalanan menuju kana karidoan Gusti Allah. Eta perjalanan disebutna toriko. Ketika orang nyampe kana usul, ketika nyampe ke Gusti Allah, orang geus marifat, orang geus hakikat. Maka orang mah fikih ge can rapi mang, boro-boro caritakeun tarekat. Fikih ge orang can rapi. Masya Allah, fikih ge jauh kene. Fikih orang rapikeun heula, salat nu rapi, Allahu Akbar. Takbir ge ieu adab. Adab takbir. Lamun urang takbir salat, Allahu Akbar. Cek Imam Syafi'i melalui ulama-ulama pendukungna boleh menyimpan tangan dina hulu angen, Allahu Akbar di dieu meunang. Atawa handepeun hulu angen, Allahu Akbar di dieu. Atawa dibujal, Allahu Akbar. Kang hayang handep saeutik teu masalah. Asal ulah henep jasa. Nu ulah ge dijajal kabeh, Allahu Akbar. Ulah eta mah. Nya. Ieu bab salat ge harese mang. Kang Ajat ngaos dicaringin 2 tahun setengah kakarek pengeluaran ngaji Fathul Muin doang. Encan Ikna, encan Fathul Wahhab, encan Fathul Qorib. I fikih bae ge hese. Fikih luar biasa, permasalahan fikih sangat luar biasa. Maka ulah ngagampangkeun fikih, tapi urang lamun geus nyaho fikih bakal gampang, ibadah bakal ngeunaheun. Mamang salat make baju teu make baju koko teu masalah. Ulah kos kitu urang salat dalam ilmu fikih diterangkeun bahwa aurat laki-laki ketika mereka melaksanakan sholat, lalaki mah ma baina surrah war rukbah, antara tuhur jeung bujal, eta aurat lalaki. Orang bungaok lalaki sholat make sarung, tuhur katutup, bujal katutup, teu masalah. Sanajan teu make baju, teu make sempak, beusing teu percaya Jumat isukan jajal. Orang sholat make sarung doang, teu make baju, teu make calan, pasti cik tatangga edan. Teu masalah. Ulah ngagenggerekeun atuh teu meunang nya ieu kana hukumna. Santri salat jeuleukeun bae santri salat make baju bola atuh teu masalah.
Sholat pakai baju bola, Allahu Akbar. Asup kamu sholat, ayah merek tukangna Messi. Cak nu tukang, Allahu Akbar. Niku woi, Messi asup Islam kara. Sholat tingali. Oh, ya Allah ya Rabbi. Tenenaun atau tenenaun, sholat dengan pakaian apapun selama satrul aurat menutupi aurat. Bikang nini-nini make mukena tuh tenenaun. Mukenana gambar tangkorak. Tuh mantan gangster. Nini-nini mantan gangster. Mukena make tangkorak itu tuh masalah. Bahkan andai kata mukena ayana terpal make terpal. Tutupan make terpal. Atau make baliho. Ulut urut pencalonan dewan. Kabeneran coblosna dibirit. Incuna lewat. Cek incuna coblos. Keun carita teh naon mang, bi bebas bae. Geus nyaokana fikih mangeunaheun. Salat nu rapih kos kumaha? Cai yang bisa kita pakai yang kayak gimana? Ulah pajar setiap benda cair bisa dipakai wudu. Tidak seluruhna benda cair bisa kita pakai wudu. Aya cai, aya benda cair. Ari benda cair mah minyak ya benda cair, teu bisa dipakai wudu. Urang bungaok sultan meuli bensin kana jerigen dipakai wudu. Wuduna make Pertamina, Pertamax. Sanajan benda cair itu tidak bisa kita pakai wudu. Atawa urang dieu wuduna make Pocari Sweat. Ngisangna pakai pucuk harum. Subuh-subuh digomrong sireum. Teu masalah atuh teu masalah. Ngan atepan urang nyaho kan hukumna ieu mah cai sanajan suci tapi henteu nyucikeun. Dia suci untuk dirinya sendiri tapi dia tidak bisa mensucikan orang lain. Kaya aturanana tentang bab cai, bab miah. Aya tentang bab salat. Urang dina salat fardu imam. Imam mah teu wajib, imam niat jadi imam. Bebas imam mah. Usolli pada duri arba rakaat mustaqbil kiblati lillahi taala jadi. Mereka jadi imam. Makmum mah kudu niat ngamakmum. Lamun hayang menang ganjaran berjamaah. Pan urang nyaho. Ngan imam ketika jadi imam hayang menang ganjaran berjamaah kudu niat jadi imam. Niat kaula jadi imam. Makmum datang. Urang keur salat sorangan mun parit makmum datang ditepak. Plek. Eta mah tanda doang mang. Teu nganti ditepak itu masalah. Mamang aya guru, kiai ditepak make palu juger. Oh nyengkleh kiai. Atawa kiai dipreng. Kiai keur salat sorangan Allahu Akbar. Datang santrina bloon. Ditepak. Jeplok, kabur santrina. Pede kiaina, oh aya makmum di tukang. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Pan rehe. Pas ruku jelek ku aing jija blow on santri eta ngeprank kiai nepak doang. Matak nepak mah teu jadi syarat urang imam mah teu jadi syarat berjamaah. Nepak mah eta menandaan doang bahwa urang deukeut ngamamum kanyana. Sebab lamun aya urang masbok aya aya jelema tilu keur sarolat urang deuk milih mana nu jadi imam ditandaan lah ku urang ditepak doang plek. Oh iya jadi imam urang berarti nuturkeun kanyana urang. Eta mah nandaan doang bahwa nyana diangkat jadi imam kudu ditukangin. Pan urang nyaho urang. Maka urang kudu ngaji ge, urang ngara nyaho. Wanita salatna kan kudu di jero imah, nu paling bagus. Lamun lalaki di musala, betul. Mun bikang di jero imah. Dalam rumah pun cari yang paling sepi, teangan bi nu paling sepi di imah, paling sepi di mana? Di kamar. Betul. Awewe salatna di jero kamar. Di kamar ge teangan paling sepi jero lemari. Kostum Mila geus masalah. Nyempot-nyempot. Awewe salatna di kamar mun bikang mun lalaki salatna di masjid atau di musala. Di luar mang salatna ulah di jero imah. Mun aya lalaki urang bungaok salatna di imah bae ganti sarungna pake. Iya urang ngaji betapa penting, maka kita harus menghargai mereka yang senantiasa ngaji. Jelelah mang santri, isuk-isuk ngaji, berang ngaji, sore ngaji, peting ngaji. Nu ngaji mah. Oh ngaji mah pohara jasa mang santri, mereka ngaji, tereun-eureun ngaji, dididik ku guruna,
pikeun nuturkeun ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keur nuturkeun akhlak Kangjeng Rasul dididiklah di pondok pesantren. Maka ieu pondok pesantren Miftahul Huda kedeng deui berubah ku ari mah majelis doang. Kobong di tukang lima siki. Kedeng ieu luhurna bakal eueuh bakal ditaikeun ka luhur. Kira-kira urang dia bungah tante. Mabohong bisul bungah tante. Kedeng kobongna deg ditambahan. Urang dia bungah tante. Mun boga duit deg meret tamoal. Ngabohong. Insya Allah lamun moga duit erek kukula didoakeun nu mere duit ka pasantren Miftahul Huda sing sugih dunia akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Santri luar biasa. Mereka hidup sebatang kara. Berangkat di kampungna, berangkat di mana masing-masing lamun jauh. Mereka meninggalkan sesuatu yang mereka cintai. Kolotna dipikanya ah punyana ditinggalkeun. Mereka meninggalkan dulur-dulurna, babaturan kakakna, adina, anu biasa akrab jeung nyana ditinggalkeun. Bahkan motor yang baru mereka beli, motor kakarak dibeli ditinggalkeun. Selamat tinggal motor. Bebene nu karak jadian. Bebene nu karak jadian ditinggalkeun. Nyeun wae ah mang santri. Kejarlah keinginanmu sayang. Masya Allah. Mang santri lempang kakobong hatena acak-acakan. Mengorbankan apa yang dia cintai. Lempang kakobong cicing di kobong. Dididik ku guruna berang peting bagaikan kawah candra di muka. Mang santri luar biasa. Isuk-isuk ngaji, berang ngaji, sore ngaji, datang ke peting ngaji. Masya Allah, luar biasa mang santri. Tapi mang santri mereka deuk nyaho ka jalan Gusti Allah. Maka lamun bibi hayang salamet, lamun bibi hayang salamet, lamun bibi hayang salamet, anakna pasantren. Kang cenah kagol jeung anakna bikang, haju ka jauh mah jasa rarieun asana. Lamun bibi boga anak bikang hayang salamet kawinkeun ka Mang San. Sedekahkeun ka Mang Santri bi. Sedekahkeun ka Mang Santri. Bikeun ka Mang Santri. Oh, Mang Santri mah pasti kunyana dipalastikan. ya Allah ya Rabbi. Mang Santri luar biasa. Ngaji tileletik, datangkeun ka kolot, datangkeun ka gede, teureun-eureun ngaji. Yang mereka cari ridho Gusti Allah. Di teangan ilmu Allah cicing di kobong. Nyana sedih sabulan dua bulan cicing di kobong. Nulis dina pantau kamar terjepit situasi. Oh mang santri bingung hayang balik tapi nyana isin cicing di kobong tapi tebetah. Sabulan dua bulan datangkeun ka setahun mulai nyana karasa betah. Mulai cahaya Allah datang kana hatena. Mulai mang santri ngising geh geus mulai ngarokok. Beuh masyaallah. Oh. Ngisingna bari ngarokok, rokona ge kuntung urut sore. Oh. Santri mah ngising luhurna eueuh atapan. Eueuh kentengan langsung nyeuleuk ka langit. Yang kita lihat langit, yang santri lihat alam malakut. Bari ngising nyeuleuk alam malakut nyana. Oh, parah jasa. Mang santri di jero WC. Ya Allah, ya Rabbi. Mang santri, adapun lalagaan di kobong ngaranna ge santri. Keur dididik mang santri mah kadang-kadang santri ieu lalagaan. Di lawang panto. Orang jelek dilarang masuk kecuali bawa rokok, kan belawan eta. Senggol bacok. Oh. Alamatan gangster ya Allah, ya Rabbi. Sakumaha galak-galakna mang santri. Saserem-seremna mang santri subuh mah sanajan jam 9 nya mah kodo bae. Betul. Mun urang mah mun lewat atuh lewat bae, mang santri mah sanajan keur kaberangan geh minimalnya na kodo mah kodo bae. Ji atuh santri mah andai kata urang nganggap sepele ka mang santri, urang teu menang suzon. Eta cenah ceuk Akang subuh jam 9 bae. Perlu diluruskan. Bahwa ketika di Mekah subuh di Indonesia jam 9 pagi. Maka ketika santri sholat jam 9 mereka bukan memakai waktu Indonesia bagian barat
tapi memakai waktu Indonesia bagian Mekah. Kata santri nubloon. Ya Allah ya Rabbi. Maka para jemaah rahimakumullah, titipkan anak kita di pondok pesantren, titipkan ke Angjat. Iya, kula dek nitipkan santri Angjat. Gula boga anak, mbung cilaka aing mah, kuari begal di mana-mana, gengser di mana-mana. Anak kula mah kudu jadi gengser akhirat. Waduh, mantep jasa. Cirina nyana gengser akhirat naik kena Vespa. Di gue poe Senin poe Minggu kar hirup. Oh, hirup-hirup. Oh ya Allah ya Rabbi. Kang Ajat kula nitipnya, titipkan ke Kang Ajat. Titipkan di pagahan kunyana. Mimiti alip-alipan. Kang Ajat ge kan sok ngaroko nyana. Ba jabar ba pa jabar pa ba pa. Sin kasrah sin ya fatah ya sia. To alip jabar to lam wau lam jabar lol ba pa sia to lol. Atuh Kang Ajat geus ngaroko bi menitipkeun bari mah rokok Kang Ajat ya aya rokok. Atuh ngarah bedas nyana magahanana. A. Ba. Wah, mantep. Anak urang dititipkeun ka Kang Ajat insyaallah torek anak urang. Nya ya Allah, ngartikeun komo yeudeuk ngabangun. Ia nggak bangun lain kewajibannya, nak kewajiban orang kabehan, sebab ia ker orang kabehan. Maaf maaf, betapa hebat para kiai, boga tanah seutik lain dijen kontrakan. Kiai mah tanah seutik dipikirkan, kumah carana, sangkan barudak bisa saya semut ibra, duit duit sorangan, betul. Kiai mah luar biasa, andai kata kiai sarakah, ia nu ayak mungkin, kukang ajat mendingan dijen kontrakan daripada dijen majelis. Lamun dijen kontrakan, tilu pintu, sa pintuna, gope. Kali tilu 1,5 juta lumayan. Pan iya macan pugu iya betul. Nenyuguhan Kang Ajat, nyiapkan kadaharan Kang Ajat, nyiapkan tempat Kang Ajat. Kiaina menyiapkan tempat, menyiapkan kadaharan, menyiapkan cai. Bibi tinggal datang doang ge, haju hees blonnya sa. Ya Allah ya Rabbi, betapa hebat biakabeku kiai. Maka orang muliakan kiai nu aya di kampung orang sahabai, ustaz siapapun, karena mereka sejatinya cacaang nu aya di kampung orang. Cacaang nuai di lemur urang adalah ustad nu aya di kampung urang bungaok. Eta cacaang lemur urang, muliakan ku urang, hormati ku urang. Nyana lewat, hormat grab. Abri meureunan lain, lain kos gitu. Kulama ka dia setahun sekali ge can pugu datang. Jeng Kang Ajat, jeng kiai-kiai nu aya di dia, jeng ustad nu aya di dia, jeng mereka lah urang hirup bebarengan. Muliakan ku urang. Komo mun anak urang na dititipkan ka nyana. Yeh kula deuk nitipkan ngaji. Yeh kula deuk nitipkan modok di pondok pesantren. Luar biasa. Ketika anak kita daek di pondok pesantren, itulah hakikatnya investasi terbesar. Urang na maut anak urang na hirup keneh di alam dunia. Masya Allah. Ketika mereka mengkaji sahuruf tin Al-Quran, Allah lubarkan dosa kolot-kolotna di jero kubur. Alhamdulillahirrabbil. Karasana tiis jasa. Bibi di jero kubur anakna keur ngaji bismillahirrahmanirrahim yasir jitiis ya Allah dijeuleuk kumana aceng keur naonnya barang dijeuleuk keur ngaji yasir yasir begitu tekebal panas deui horeng sodaqallahu azim yasir doa. Nya urang di jero kubur lumayan boga investasi lain lumayan deui sangat luar biasa. Ketika anak kita mau mondok di pondok pesantren sangat luar biasa. Biarkan orang berkata tentang santri, santri dihina, sabodo teuing mang. Jangan pernah hasud merasuki diri kita. Jangan pernah kebencian minuhankan hati orang. Diomongkeun sabodo, disengserikeun terserah, karena sejarah yang akan membuktikan. Merekalah santri di kampung, ketika santri geus datang ke kampungna masing-masing, merekalah yang paling dibutuhkan, betul? Lamun paeh bebejana ka santri, ka ustad, betul. Ngamandian ku santri jeung amil. Haju urang nguburkeun santri jeung amil, nalkinan nyana. Nujuhna, tiluna, ngaratus matang puluh, haol. Ngangaranan, motong rambut, pindah imah, pindah kuburan kabeh. Mang santri dibutuhkeun, mang. Maka mang santri mah senang jasa. Senang jasa mang santri mah selama alam dunia hari rup pasti teorina aya nu paeh. Di mana-mana aya nu paeh,
pasti mangsa terima bunga. Sabab mangsa terima hirupna tinu. Maka santri mun dikobong geus sabulan anu pae kongko tiluan. Woi, aya naon? Heran aing mah. Ieu lemur emang moal pararae kitu nya. Kok hirup bae nya. Heuh, asana sih bi anu kolotnya. Diitung anu kolot di lemur. Bi anu kolot mang anu kolot dan anu kolot mang anu kolot. Diitung mulai make kancing. Ji wali gong, mandali mandali gong, jipret paeh nya nah sana isukan. Maka para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, titipkan anak urang di pondok pesantren. Ketika urang mengkaji, bagaikan kita mengikuti jejak Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Tuan Syekh umur 8 tahun nyana berangkat ke kota Baghdad, di kota Kailan, di kota Iran, dari negara bagian Iran menuju kota Baghdad, berangkat mondok di pondok pesantren. Maka perjalanan torikoh pertama adalah urang kudu daek mondok mencari ilmu. Bohong, ngaku ahli torekat teu ngaji, betul. Maka kudu ngaji heula mang cicing di pondok pesantren, dididik ku guruna. Dididik ku guruna di kobong, siap urang cicing di kobong, nuturkeun kumaha perjalanan guru, siap di kobong. Awakna datengkeun ka budugan, terserah. Cenang sabodo, bentus terserah. Cicing di kobong, kurap, kudis dan sebagainya. Mang santri sabodo bae cicing di kobong dididik ku guruna, merekalah hakikatnya sebagai pejuang-pejuang agama Gusti Allah. Jundullah tentara Allah. Ketika santri hirup ish kariman, hiruplah mang santri dalam kemuliaan. Amin. Ketika mati, matilah santri dalam keadaan syahid. Amin. Mudah-mudahan para santri dijembarkeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan para santri menang karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang kabehan selaku ahli-ahli pengajian, mudah-mudahan senantiasa dijembarkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Di antara karomah Tuan Syekh terbesar adalah Tuan Syekh mengaku murid kepada siapapun mereka anu nyana daek ngagurukeun ka Tuan Syekh, nyambungkeun sanad ka Tuan Syekh. Urang mah cukup dengan ilu ngaji, maka guru kula bercerita torikoh kaula mah ngaji, sebab Tuan Syekh geh ngaji. Urang cukup ngaji heula baenya. Urang ngaji seolah-olah urang mengikuti perjalanan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan urang bere panjang umur, dibere jembar serta menang karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, ieu mah kula moal panjang lebar dijikapkeun sakih baenya. Kula ngadoakeun mudah-mudahan urang doakeun ieu pondok pesantren sing barokah, santrina sing barokah, elmuna sing barokah. Ala niyatil madhkur al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina sabi sayyidina rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hal ahli nar. Allahumma dina siratul mustaqim, siratul ladhina an'amta lil nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-solihin wa sunna ulaika rafiqo dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya' wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Sakitu bain kafihatur. Hampura tina samudaya ning kalepatan sareng kakiranganna. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.